Bismillahirrohmanirrohim. Bagi wargi-wargi Cianjur, orang kota anu bade ngalih ka desa, ka kampung, aya bumi ye anu rawaseun di desa Cisalak. Luas bumina 600 meter atau napi 6 are. Lokasi pinggir jalan. Rumahna rawaseun, di pinggirna aya kolam. Anu resep mancing mangga tiasa ye. Kolamna sae, cai normal. Teras di pengker bumi aya kebon. Tiasa didamel di bumi kaleresan masih keneh lega. Lokasi strategis di Desa Cisalak, Kampung Nyomot, Kecamatan Cibeber. Jalan tos beton. Dari rumah ke jalan raya cukup 3 menit saja. Hatur nuhun, mugia raoseun.